Mun hayang nyaho paneger dunia sakumaha nu dijelaskeun ku Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika Gusti Allah nyiptakeun bumi. Ieu bumi goyang. Lain di Karawang mah goyang. Ternyata bumi ge goyang. Haji Dalim seuri bae. Sebab biasa di Karawang nyana. Goyang bumi. Edeg. Henteu istiqomah. Allah ngerti, Allah paham, sebab Allah nu nyiptakeunana. Bumi goyang teh lantaran eueuh pakuan. Maka Allah nyiptakeun paku bumi, jang negeran bumi, gunung. Diciptakeun ku Gusti Allah gunung, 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 gunung. Gunung di negara urang mah teu sakumaha. Ketika urang ka Yordan ningali gunung, Masya Allah, di Mesir, Yordan, Yerusalem, gunung bae kabeh tah. Tata dina Haji Pendi deuk diwakafkeun di ditu. Ridho aing mah tah hiji tah. Balik oh, oke tapi gadih. Urang ningali di Mekah gunung luar biasa, Madinah luar biasa. Bahkan Kangjeng geus nyaritakeun cinta Uhud. Uhud ge cinta Kangjeng dan selanjutnya. Nah, ieu gunung teh peneger. Eueuh hiji negara eueuh gunungan, Banten, Gunung Karang, Masya Allah, Gunung Santri. Jawa Tengah, Jawa Timur, komo di NTB mah. Leuwih luhur deui gunungna. Paling luhur India. Gunung. Sahabat ngadarengkeun Kangjeng ketika nyaritakeun gunung. Cak sahabat, ya Rasulullah, apakah aya nu leuwih dahsyat tibatan gunung jang pendeger bumi? Aya, Cik Kangjeng. Naon ya Rasulullah? Besi. Sebab besi mah kajeun ku kumaha ge ngelehkeun gunung. Gunung sakumaha gedena, paculan. Ulah didoser di paculan beak. Ieu besi hebatnya saja besi. Jadi besi leuwih dahsyat ibatan gunung. Sahabat nanya deui, ya Rasulullah, aya leuwih nu dahsyat ibatan besi? Aya, Cik Kangjeng. Naon ya Rasulullah, nu leuwih dahsyat ibatan besi? Seuneu. Sakumaha hebatna besi ku seuneu beak kabeh. Masya Allah, cak sahabat, ya Rasulullah, apakah aya nu leuwih dahsyat tibatan seuneu? Aya. Naon ya Rasulullah? Cai. Kajeun teuing adag-adagan seuneu imbul cai pareum. Ya Rasulullah, aya nu leuwih dahsyat tibatan cai? Aya, cak Kanjeng Rasul. Naon ya Rasulullah? Angin. Angin mah ulah-ulah angin na gelebug di dieu, angin nu kaluar ti dieu bahaya. Angin. Bahaya gede itu mah. Di mobil ge lamun geus aya angin eta mampir heula. Eureun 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 eureun. Wah, itu beres sih angin ieu. Eta angin. Komo sih eta mah angin. Wah. Heuh, tamang geus teu kudu dicaritakeun teu mah. Racun. Angin. Eureun eureun mah angin teh geus bau kumaha angin. Nah, ieu angin poharanya sa. Ya Allah, ya Rabb. Sahabat tetap masih ngotot nanyakeun, ya Rasulullah, aya keneh jang penegar dunia selain daripada angin? Aya, Cik Kangjeng Rasul. Naon ya Rasulullah? Lamun hayang nyaho penegar dunia supaya dunia ulah goyang, di antara diceritakeun tadi leuwih hebat tibatan angin. Iyalah jelema anu hartana loba, anu daek ka zakat. Jelema nu elmuna loba, nu daek mere elmuna lillahi ta'ala. Jelema anu hartana loba, nu daek sedekah, etalah leuwih dahsyat dibandingkeun jeung nu tarater, nu tadi-tadi. Masya Allah, ternyata horenganan penguat dunia, penguat bumi, hiji nu sugih, tapi nu sugih na daek na zakat, nu sugih na daek sedekah. Ai si eta mah pan kadengena doang sugih. Kadengena doang. Apa ngadengena na ngazakat hati. Malah mana yang ngazakat? Ayo. Ya Allah, ya Rabbi. Masya Allah. Tah eta. Ya, di antara jelema nu boga ilmu, barahan ku ilmuna,
dunia jadi tegar, tetapi nu paling dahsyat jelema anu ma'rifatullah wa rasul, mengenal Allah jeung rasulna. Yalah sigana kadeuleuna cicing, sigana kadeuleuna teu sabaraha, sigana kajeuleuna hina katingalina lah jelema tumbal tepir, kacirina kuru, kacirina tearudin. Tetapi justru Allah ningali jutaan manusia nutipeuting kerek, tapi nele jelema eta sangat pemandang. Nuta tadina deuk disiksa tapi teu jadi. Mantak bisi aya aki-aki hudang tipeuting talian sih ada. Talian. Komo si eta mah geus teu kudu aki-aki talian bae. Geus gantung bae habak. Ternyata koreganan jelema nyiptakeun masjid teh. Jelema ngabangun masjid, jelema nyiptakeun majelis taklim, ngabangun majelis taklim, nyiptakeun musala, majelis taklim dan lain sebagainya. Eta teh jang panegar dunia mengenal Allah. Lamun lawan nusugi jamal bisa. Etalah nu kaistimewaan panegar dibandingkeun jeung gunung, dibandingkeun jeung seuneu, bandingkeun jeung beusi, jeung seuneu, jeung cai, dibandingkeun jeung angin, leuwih hebat keneh. Jelema nu usaha tapi usahana lillahi taala, jang ilai kalimatillah, tuh masjid, tuh majlis, tuh musola, tuh fakir miskin, tegar dunia kajen kukumaha ge. Tuh kula. Talian. Maning kuari talian. Sanu maorang teh. Ya Allah ya Rabb. Masyaallah. Nantak tadi kula gadenge ayat. Ya Allah ya Rabb. Hebat atuh tadi ayat. Ayat anu dibacakeun patusiru sahaba fasuknahu ila baladin mayit. Bisa dimaknaan ku sababaraha dimensi sebenarnya. Eta ayat teh. Loba anu maca ayat eta aju ngageter hatena. Kori mah mun maca ayat eta aju hayang gede bayarana. Beda. Tah maca Habib ieu tadi. Kumaha nafsiranana jeuneuh. Tapi lamun lillah ya henteu. Nah. Ki Jamal aya weh ya. Aya bangsana. Ya Allah ya Rabb. Aya jelema kaitung jelema Rudin. Kadang make jubah tapi jubahna lain bagus juga kieu. Kadang make sarung lain sarung Hidayah cara Haji Pendi. Oh, alamatil kibir. Tapi henteu sebab lain nang meuli nang mere. Nah. Oh, salah pakaian zahir ieu ya, oh, salah. Keur carita hungkul. Jelema keur lempang. Ya Karim, ngadenge suara. Kan lamun geus ngadenge suara gaib lain jelema biasa. Contoh Haji Pendi bae mun lempang tipeuting sok ngadenge suara nu seuri eta kan lain jelema biasa. Berarti kan sabangsa jeung kuntilanak. Aya babangsana na aya. Teu jadi keur lempang ngadenge suara tetapi pendengaran lain diceuli. Pendengaranana tapi diceuli batin. Seakan-akan suara teh mun dijabarkeun mah kieu. Iya ri. Hai angin. Bawa mega. Datangkeun ka ladang si Pulan. Hujankeun di dinya. Nyana kaget aya suara seperti eta. Ningali ka luhur bener angin. Mawa mega mendung terus dihujankeun. Heh, Masya Allah cek panehanna. Suara menjadi kenyataan. Hayang nyaho eta ladang saha? Kumaha eta jelema perbuatanana? Lantaran kok kadenge ku suara hati. Aya nanya-nanya, aya ieu saha saha? Aya nu ngabejaan masyarakat. Pulan, di mana imana di anu? Nyana langsung datang. Assalamualaikum, kumsalam. Hai naon? Aye ente ieu pagawean anu tani ulama. Aye tani ente emang kumaha biasa ulama teh. Henteu.
sugan ima ayanu luar biasana dibanding jeung tani-tani nu sejen. Ah, tani mah biasa we, biasa. Sarua jeung baatur, wayah macul-macul. Wayah ngagaru-ngagaru, wayah nandur-nandur. Wayah ngoyos-ngoyos, biasa we, biasa. Ante. Coba-coba praktekna kumaha? Nah, lamun cerita praktekna kulama hasilnya dibagi tilu setiap panen seperti lu jangkula jeung pamajikan kabeh pake dahar pake bekal ibadah seperti lu deui ieu disodakohkeun jang fakir miskin endek ni sob deuk henteu ulama ka zakat teh seperti lu deui engke jang modal deui kitulah kulama tani masya Allah seperti eta tangga laksanakeun tani aik itu mana kunaon nanyakan kula tani kula kumaha kunaon dibejakun kunyana mendengar suara seperti tadi ya Allah ya Rabbi cek balehanana suara kos gitu mah lain kakara kuari teguran-teguran eta selalu menyentuh hati sebab ulama lain asa didelekeun geus asa neuleuk ka Gusti Allah masya Allah iyalah jelema anu geus deket ka Gusti Allah anta budallah kaannaka tarah wa illam takun tarah kaannahu yarah bisa dibuktikan ku dirina ah panjang cerita manehanana ieu cerita pertanian hujan lain di manehanana bae sagedengin eta di hujanan sawah si ieu nah kajadianana bareng kabeh tani dibuktikeunana nu ieu mah bagus bae tani barang nu ieu dongengnyana weh nu aing mah bea kurang nu ieu deh waduh cenah tutup malulu jak nu ieu teh masya Allah anu sakala liberta naon karang-karang anu sakala liberta atuh sia mah dasar hamaan nyaho teh sia mah teh hamaan geus anu ieu sagala simeut sagala tek-tek bae sagedeungin eta bareng hujana tetapi nu ieu bea kurang nu ieu bea ku simeut nu ieu bea ku itu hama dan lain sebagainya nu ieu mah aman si ieu dagang maju si ieu dagang maju si ieu dagang maju si eta rugi maning weh griana ge wis ora ana sepotong lah iya wis di dosa nah iyalah seperti etalah jelema du deket ka Gusti Allah mengenal Allah selalu dilindungi ku Gusti Allah ketika henteu dilindungi ku Gusti Allah zahirna tapi batinna mah merasa terlindungi lantaran geus bener-bener ridho karena qada Allah Subhanahu wa taala mantak lamun urang nyaritakeun ayat wailul lil mutaffifin alladzina idza iktalu 'alan nas yastafun ketika jelema ngurangan timbangan ngurangan meteran ngurangan ukuran ieu disiksa bakalna tetapi aya nu ngurangan jadi hudang ruhani urang ketika urang bisa ngurangan nu aya di diri urang ruhani urang jadi hudang lantaran ieu urang hirup awak mah geus sakadar dibere dahar dibere nginum sare pae kubur selesai tetapi hirup urang nu asli mah ruhani wa nafakhtu fihi min ruhi cek Gusti Allah nah iya supaya roh urang timbul sinaran maka kudu aya nu dikurangan opat perkara di diri urang mun bisa ngurangan opat perkara ruh urang bisa sinaran keluar mengenal Allah Subhanahu wa taala opat perkara nu kudu dikurangan hiji ngurangan dahar jeung nginum mulai geus aduh cenah kiai hampura teu mata eta kan urusanana ka awak teh mah lamun urang teu bisa ngurangan dahar jeung nginum tetep ruhani urang moal kaluar kula pernah dipicung di aang baden ruhanina timbul lantaran daharna saeutik abuya cadasari dumantak ruhanina timbul daharna saeutik jadi pendi nu mantak ruhna terkubur daharna
lain tergantung awak. Awak mah itu pemberian ti Allah. Aya jelema awakna lintung tapi daharna leutik. Aya jelema kuruk tapi dahar. Ya Allah. Ya Allah, tukang ragaji eleh. Beda. Ngurangan dahar jeung minum ruh bakal keluar. Lumantar aya puasa. Puasa eta supaya ruhani urang keluar. Cenah kamari kami jam puasa sabulan roh urang teu keluar. Atuh tah mah pindah dahar doang. Pindah dahar malah leuwih gede bulan puasa tibadih jin puasa nu biasa ngan dua kali bulan puasa opat kali dahar masya Allah jaroko ge beak dua pak nomor ka hiji gurangan dahar jeung nginum ruhani urang bakal kaluar nomor kadua lamun hayang ruh urang timbul bersinar mengenal Allah ngurangan sare kurangan sare. Duh, cenah kieu mending geusan bae mah ngaji. Teu karti bagus kieu bae. Atuh urang mangurangan sare hese jasa. Boro-boro diimakeun ngaji ge hese. Atuh keur ngaji hese kumaha tah mah tuh. Sok jejak tunjuk sia. Kurangan hese jasa. Aduh, bulan puasa mah bulan puasa lain ngurang hayas lain nambah kami rata-rata. Masya Allah, datang ka salat zuhur jeung salat asar ngarendeng. Dua. Heseta. Hayang keluar ruhani seperti eta. Almarhum ayahanda Abah lamun keur jeung anak mah jeung anak daharna loba. Heran. Abah mah lamun jeung anak daharna gembul jasa. Tapi lamun henteu jeung anak tilok dahar. Ibu bae ibu ka Jogja datang ka gering. Gering disutik geus Abah sia mah tur ngajak-ajak aing dahar cek nya. Dua poe teu dahar. Bisa kuat Abah mah eta. Tapi lamun jeung anak patuh kuat ditarurutan ku anakna, ku rembul anakna. Ko mah haji entoh mah beuh. Haji entoh, haji uus, haji emo atuh termasuk kula atuh gembul. Kula ge nurutan Abah daharna doang. Haji ku ari katurutan ku haji Mamin. Gerembul eta bisaan kolot eta masya Allah embung ka ciri ku anak-anak acan lamun keur dahar bareng teh kasambel kasar tapi lamun eueus saha cemi urang mah beda lamun keur loba jelema cemi abe hayang pajar tasawuf bawa haji pendi tasawuf weh siapa dulu masya Allah giliran eueus saha waduh ngawadang perbedaan ahli Allah jeung ahli dunia seperti eta. Ya Allah ya Rabb. Masyaallah Karim. Nah, nomor kahiji ngurangan dahar jeung nginum wayahna. Upayakeun lamun hayang ruh urang mengenal Allah. Nomor kadua ngurangan sare terutama ti peuting. Eueuh hiji waliullah dijadikeun wali nu peutingna sare moal aya. Eueuh hiji solihin nu peutingna sare moal aya. Nu mantak diangkat jadi solihin, nu mantak diangkat jadi wali, petingna tarasare. Alhamdulillah cenah kula lagi jantan sare. Nonton bola. Haji Jamal teman. Jadi kudoli duaan. Masya Allah, kiai nonton bola karolol. Nah, tapi tamah lain jangan naon yang nama bari zikir. Murid teu narima murid tolol murid tolol dibejakeun guruna mari nonton bola bari zikir teu percaya kudu di exit kita pemurid. Dua ngurangan teh nomor katilu ngurangan pergaulan selain daripada ahli Allah ngurangan bergaul selain daripada ahli Allah. Lamun jeung ahli-ahli Allah, jeung Habib silakan, jeung Habib Lutfi silakan, Habib Ja'far silakan, Habib Umar, jeung Haji Pendi jauh. Rusak. Jaringan-jaringan HP ia hanya membuat kedangkalan batin. Qoswatul qulub. Nanaon eta? Sok geura ge. Hanya sekedar memberikan teuas hate. Sok jeung ahli Allah mangga deuk jeung sahabat luar negeri dalam negeri hek jeung ahli Allah mah sebab
nyana mah pemikiranana pemikiran ilahi. Pencerahan-pencerahanana pencerahan ilahi. Urang ngalengkah ka mana bae, dikenalkeun ka Allah. Di usaha kenalkeun ka Allah, di politik dikenalkeun ka Allah, di ekonomi dikenalkeun ka Allah. Jeung ahli Allah mah pasti ngeunah bae. Pasti ngeunah jeung tentrem, luar biasa. Nomor katilu, kurangan pergaulan selain daripada ahli Allah. Nomor kaopat, ngurangan omongan selain daripada maca Quran, sholawat, zikir, maca kitab, hadis. Ulah pati loba omong teh. Kuat saminggu bae ente tanu tadi teh saminggu jadi wali. Saminggu ulah 40 poe ulah. Tebang teuing 40 poe. Saminggu bae coba hiji dahar nu biasana sapiring mentrung saparapat piring. Dua nu biasa sare peuting genep jam coba ngan 2 jam bae ulah sajang 2 jam. Tilu nu biasa urang jaringan-jaringan putuskeun kuat. Opat nu biasa ubral-ubral ku hari stop. Saminggu bae. Beuh ujian anak kadeuleuh beungeut teh herang. Herang. Herang ieu makan dareum teh beuteung. Ih demek. Beuh, ieu mah lamun dikasolerkeun mah 12-12 ya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, etalah sekedar bayangan hirup nu urang bakal amprok jeung Gusti Allah, lain jasad nu bakal amprok tapi ruh. Kenalkeun ruh urang ka Gusti Allah, memeh urang dicabut nyawa, roh urang ngalayak. Mumpung aya keneh ahli-ahli Allah terutama di Indonesia, kuari terbanyak ahli Allah dibanding jeung di luar negeri. Lobaan di Indonesia kuari alhamdulillahirabbil alamin. Menurut penelitian ahli-ahlina, kula ulah sakedar nyaritakeun hungkul. Menurut penelitian ahli-ahlina di Indonesia kuari terbanyak ahli Allah dibanding jeung luar negeri. Maka di Indonesia terjadilah ketentraman, tenang. Neuk pilkada bae kuari, neuk pilkada parbo. Eueuh nu ngomong hiji-hiji aja. Berarti kan tentrem jasa ya, tentrem lah kumaha buktina mah ya tuh kan tim sukses ta ya, tim sukses Zaki ya. Ya ta ya tim sukses Zaki, nyana ka dieu hatur salam ti Zaki, jangan lupa hari Rabu eta nyana ta tiis di kota tiis. Jadi ente gejolak sebab lah loba ahli-ahli Allah lah menang sakitu eleh sakitu kurang makie-kie baik. Mantak lamun aya kiai sagala haju ngangsongkeun proposal, ulah sok jelek ka ditu. Atuh biasa bae sih. Hah, tetep beres eta kos kitu. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, urang sambung engke iraha waktu nu tadi dedengeanana ngadenge suara gaib. Masih panjang lalakona. Ternyata loba di Indonesia motif-motif jelema-jelema nu modal kos karar itu mun dibuktikeun nu kamari maot mah lebih jahat di mana ribuan manusia anu kamari aya deui maot keneh tapi nu terame nu masih hirup keneh nu suara hatina mendengar masya Allah di Indonesia loba cenah kiai tuduhkeun mana Haji Pendi kepercayaan jelema lain ya kena kajian hukuman tamai suara juri. Insyaallah ke urang terus gendongin eta lantaran ieu geus jam 11 seperempat, maka informasi ngaji insyaallah minggu isuk teh minggu deui insyaallah. Emang kumaha cenah Ki, kula deuk mudik karak dek mudik isuk. Ya, jadi ke karak dek mudik insyaallah doakeun supaya selamat lancar, ulah aya halangan naon bisa balik di urang bisa babarengan. Kemudian informasi tentang ngaji ma minggu hareup minggu isuk teu minggu deui. Informasi terakhir
setelah selesai doa tekudu aya nu sasalaman simkuring sarombongan dia terus deka imah ente disadiakeun di dieu antum disadiakeun di dieu prasmanan di ibah kula ayat tilu jalur di dieu ge sarua ulah datang ka aya nu teu dahar insyaallah dicukup insyaallah ulah datang ka teu dahar yuma bener-bener kitungana masak beneran ulah janjikeun berkat. Ya, yang perbasinya seperti itu dicukupin sekie jang kenang-kenangan tentang mengenal Allah tadi ulah datangkan dikenal ka Gusti Allah rugi aduh luar biasa usahakan dengan guru anu kenal ka Allah nu bisa memperkenalkan ka Allah.